Eh jelema boga anak hiji-hijina nya kaset nya pikarespeun. Eh manehanna ilu ngalalau ka laut, pas datang ka laut ngaguling parahuna. Acak-acakan di dahar ku laut. Inting-intingan. Informasilah ka mana bahwa anakna ti kleboh, peak geus teu bisa ditulungan deui tengah laut. Cirik datang ka tuan Syekh. Menta diselametkeun anak abdi, ya tu geus maot papan kumaha. Nya teu geus takdir abdi geus cenah takdir mah takdir bae tak aya kos kituan teu sarua. Kos diurang nasib bae cenah teh. Teh nu bodo ngaranna ge atuh. Iki nu datang ka tuan Syekh nu barodo. Pinter mah masa tu kiki tu anan bodoh anak kiki hijina germejana dipakai karasab ku abdi maut di mana maut tadi laut haju ayang hirup deh heh ku masih ayang hirup deh guys maut menta bayi mencoba ke Allah maksa pak menta ayo guys gara balik lah tu kali tu guys ayo mah kayak gara balik baliknya naga imah bang di dulu jajan ayah nya nungguan oh balik deh ka tuan saya. Tuan can aya jagianna di mana? Can aya encan beureum tuan saya. Eh geus kira ka ditu. Balik aya geus. Datang ka imah. Eueuh keneh mah. Datang deh tuan langsung kalalaga abdi atuh. Air kaya aya eueuh atuh aya kieu mapan bo abdi. Lah itu bisa teu bisa tuh. Itu. Ayeuk bisa sih aya itu bisa tuh geus teu bisa karana cenah. Aya geus gara balik ulah sakala laga ye. Katilu ieu mah. Moal cek tuan set gara ka ditu gara balik. Lah di jalan teu percaya aing mah. Sanajan geus aya-aya di ngalalaga tuan saya masuk ka dokter. Barang datang ka imah, ah aya keur kieu mah. Jeh. Isi saya. Anak emak. Tas di mana? Tas di laut paeh mah. Hei saya hirup gue lagi tengah arti gue lagi jadi hirup deh gue dia. Masya Allah ditangkep kemana luar biasa tuh asa ngimpinya bebe jaga tuan saya kuba ayah oh gak saya ayah makanya segera balik aja tuh lain gitu eta tuan kok bisa ayah deh abu ini mahayang yang sudah ayah nyaho siapa waduh waduh wal kaharti gak semua itu maka kawasan Allah gak ayah ayah bengis. Atuh tinggal tuan saya ngajungkel ka Gusti Allah. Hartina Gusti si ieu masih keneh resep henteu ka abdi. Lamun abdi boga kasalahan-kasalahan naon, ieu Gusti sampaikeun ka eta lambat amat ngahirupkeun jelema. Ya kari. Naon kasalahan abdi? Deuleuh, denge. Ambe rasa atau mungkin tina sare atau mungkin aya kanikmatan-kanikmatan duniawi nu ku abdi dinikmati atau mungkin naon pikiran-pikiran abdi anu kaluar saeutik beureun tina inget ka Gusti coba pangnegorkeun naon tetep nyana ceurik can dibere jawaban nyana ngajungkal sujud ka Gusti kasalahan naon sampaikeun ka lambat tilu balik eta isin abdi. Ya Allah ya Rabbi wali Allah datang ke kos itu urang lamun ngadengekeun ka romah-karomahna okos lalagaan okos pohara mantak jelema nu teu percaya moal monyok kos kitu eta saya teu percaya sebenarnya mah jaka romah teh atuh dihandapkeun mujizat. Mujizat kanjeng Nabi kadeuleuh ku Abu Jahal itu aya ditutupan mah teu kadeuleuh sarua bae. Kurang kumaha istimewana leuwih ti istimewa. Hese nyaritakeunana tuh. Jatuh bulan teh kapan datang ka kanjeng Nabi belah dua maca syahadat nu hiji asup ka dieu nu hiji asup ka dieu kaluar deui ngahiji deui sujud ka kanjeng Nabi naek deui ka luhur bulan tuan kadeuleuh ku Abu Jahal tapi tetep bae. Oh, sihir tamah. Deuk kurang kumaha deui tetep bae sih komo ieu karomah atuh kadeuleuh ku Muhammadiyah
tadi bukakan pintu mata hati nama tuh sebaik sudah dilawan menaik mama dia ngomong soekin sungut kan iya iya karomah iya soek tak karomah ta. Eh praksi apa beneran deh kos gitu nah ini bisa soekin ya nanti tak kuki uci cina iga tempuhan. Aduh, hese itu percaya. Ya, sudah pikiran batut. Urang bae percayakeun ka Allah, percayakeun ka Kangjeng Rasulullah, percayakeun ka wali-wali Allah. Jangka salametan urang beres. Jaloba jasa. Ka rumah Tuhan Syaikhul Qadir mana? Tidinya malaikat, turun malaikat. Bejakeun kitu sakumaha mistina, ya bejakeun. Turun malaikat. Naon malaikat di alammu itu lain aduh harapan kos kieu weh selamat datang malaikat iya weh dari mana aja kamu udah lama gak ketemu ini waduh dari Kronjo ya lain kos kitu siapa enggak bayangkeun teh kos kitu lain ima di alammu itu di alam zahir asup urang ka alam batin asup kasir gaib ngaranna leng kapanggihna di ditu awakna di dieu ai hatena mah di Cikupa di Masarwiti eta gaib-gaib blon mah ieu mah asup teng ka ditu ka Gusti Allah kumaha moal ka harti ku urang urang mah ka hartina model tadi urangna di jero masjid di luhureun sajadah ai hate urangna di mall eta kan tarin teh ku sia kaharti jatah aing pegawai aing jana kos gitu atuh eta leng-lengan nyaba ka mana paneh teh datang atuh jelema na di Cikupa di luhur sajadah bagus di sajadahna kunaon aya hatena di Bandung eta nyaba ka ditu cak Allah salat si kos kiamat si salat sia keur di hareupan ku aing hate sia ka mana lah eta ngaranna nyaba da ieu mah diolah ruh teh diolah batin teh ruh sanggeus teh diolah bisa keluar truk bisa ngobrol urang jeung urang aya 2 aya 3 aya 4 aya 5 mendekan Tuhan Sabdu Qadir mah pernah buka 40 jelema di ditu aya di ditu aya di ditu aya di ditu aya buh hayang bungah jasa kehadiran ku Tuhan sih iraha tadi magrib yeuh kudu di aing yeuh di aing 40 ngaku kabeh, puyang kabeh ini mana tu bener. Kurang lamun bisa kitu pakai nyandung orang mah. Duh ikan ngoran, duh ikan kolot ya, ya cumpon kabeh. Siapa kadinya baik sepikiran ada tu. Ya Allah, ya. Angihan ke malaikat di alam itu si gade. Kuleh cara tadi sesalaman pelukan, waduh dah lama bener. Gimana transaksi ini kita? Hehehe, malaikat transaksi segala pabrik segala nau. Yang nama anti dunia. Nges kapangih nak urang jempan malaikat malain lalaki lain awewe. Malaikat mah tebeki dahar tebeki nginum. Malaikat mah tarajima tarasare. Malaikat urang ge mun nges bisa kos malaikat bisa kapangih jeung malaikat. Kanjeng Nabi mah kok henteu kikituan ge kapangih. Aduh leuwih luhur Kanjeng Nabi mah. Lantaran Kanjeng Nabi mah tina nur didamelna aya Tuhan Syaikhul Qadir mah biasa cara urang nu mantak keur kumaha bae Kanjeng Nabi mah kadatangan malaikat Jibril teh di masjid di imah di jalan leuwih pohara Kanjeng Nabi mah henteu kudu make tadoru-tadoru cara Tuhan Syaikhul Qadir iraha bae malaikat diinstruksikeun datang Tuhan Syaikhul Qadir mah kudu melalui nyulusup heula ka alam itu jauh Tuhan Syaikhul Qadir jeung Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi mah prak datang keur iraha bae keur kumaha bae bahkan nu kaberenehan mah nu kaberenehan keur meujeuhna malaikat Jibril datang aya urang dinya kadeul endek barang geus beres kitu naon malaikat Jibril adu hareup ngadu dengkul taros ku sahabat Abdullah eta tadi saha malaikat Jibril malaikat Jibril boh tu lain tita di bebeja boh kasep amat yang sengit amat tetap malaikat Jibril katingali tah ku Abdullah bin Umar mah aku ente bapak kon mual tetap ente mah jamernan dan mata na kehalangan ku sinden tu mal bisa tu mun sinden dijauhi kadul oh tuh
Wih, mantap jasa. Nu mana? Baju beureum. Eta emang mata sinden mah kos kitu. Ari atuh lebih numan mah atuh matana, mata itu mata malaikat atuh kadeul. Ya Allah. Bahkan Siti Aisyah mah dihatur salaman ku malaikat Jibril. Aisyah, Jibril hatur salam alaikumussalam. Bangun teu bungaheun teh biasa bae. Barang menang saminggu mah. Aisyah pulang, Allah hatur salam kakarak, aduh pohara jas dihatur salam anak Allah ente ente mah dihatur salam ngucalo pang duit kebawa ku ente Masya Allah tuh ya, malaikat datang ke Tuan Syekh begitu datang hampura cek malaikat. Kula diinstruksikan ku Gusti Allah bahwa waktu keur ngadoa pertama kula diinstruksikan ku Gusti Allah titah neangan daging-daging nu geus didahar ku lauk-lauk. Idinya dikerahkan seluruh malaikat teh kapanggih kabeh. Doa kadua eta teh kakara keur dihiji-hijikeun. Doa katilu kakarak nyokot roh diasupkeun deui bari dibawa ka imah. Oh kitu ceuk Tuhan saya tuh kitu. Janda sujud deui ka Gusti Allah, Gusti Bapan Maha Kawasa kok make kikituana. Eta wali geus kaeja doa kos kitu nya. Atuh bajak laon Gusti teu kudu make malaikat-malaikat. Atuh langsung bae sih jijieunan Gusti kabeh ge atuh tinggal brak brak jadi geus kitu kumaha sih pan Gusti mah subhanallazi biadihi malakutu kulli syai wa ilaihi terjaun pan karituna kun fayakun. Kok bisa kos kitu sih cek Gusti Allah tetep Abdul Qadir kula deuk ngawujudkeun naon bae tetep kudu make wasilah aya nu henteu ge ngan eta dirahasiakeun Abdul Qadir nya tetep kudu make syariat kan mantak urang ge sarua bae sagede Tuan Syekh ge nuntut ka Gusti Allah Allahna tetep make syariat ngadamel bumi langit pan ieu teh saminggu Gusti Allah padahal mah babarieun Gusti Allah mah tapi khalaqas samawati wal ardh fi sittati ayamin summa stawa 'alal 'arsy genep poe kan penting sittati ayamin summa stawa 'alal 'arsy tah teu bisa teh Gusti Allah kun jadi tapi kan teu kitu tetep aya perwakilan-perwakilan tukang nyebut nyawa Izrail tukang mawa wahyu jeung karomah Jibril tukang kitu ngahujankeun malaikat Israfil dan lain-lain sebagainya aing geus ngabogaan wakil. Oh hampura atuh Gusti abdi sogol ka Gusti jeung Abdul Qadir ieu mah abdi mah hayang nyaho bae segala rupa geungan hampura Gusti tetep nyana ge hahampura geus sogol tah kitulah wali Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'ala buh lain lalaga karomah Tuhan semun kurang dibaca ti hiji kadua katilu kaopat ker mantak muringkak bulu karomah satu ketika Tuhan Syekh teh eueuh di imah di majlis teh aya di masjid teh aya di tareangan ternyata nyana aya di Bangawan Tigris nyana keur kieu bae di Irak diluhureun sajadah ditonton ku jelema loba sugan teh keur naon diluhureun cai kieu ternyata lauk seluruh lauk berbagai jenis lauk daratang ngusapan dampal leungeun Tuan Syekh kabeh nyanana kieu bae jutaan lauk geus apa-apa berbagai jenis lauk geus beres langsung Tuan Syekh indit dikabe ditaros ai tadi naon kula diondang ku murid kaula di laut cekna hayang sasalaman jasa sakali besa umur hirup mantak kula ieu naon kitu ngaranna ngaluangkeun waktu
di sasalamanan ku lauk waingan jutaan lauk tiba teureun-eureun terus sing beletrik ka di lamun urang mawa jaring urang makanya lauk mantep jasa yeuh urang mah atung geus mantak birat lauk geus sebab udah diganggu ku urang mah ha ikut tuan saya mah tuh lauk narurut maung nurut kabeh nurut.